Mang meser. Meser naon, ah? Ayo sabarahan roti? Ieu mah bolu, ah. Eh, bolu. Oh, bolu nya. 2,5. Mahal teuing. Di batur oge ukur 2.000-an mana teh. Alah, tingali tah. Ieu tah. 2.000-an mana mah sok ngarobah-robah wae harga. Udah angger di dieu mah 2,5-an. 2.000 di batur ge. Gue atuh meulina ka batur ka ditu. Heeh, beak di ditu teh. Lah geus sakieu atuh kurang beulinya 10.000 opat dijual mah. 10.000 opat moal ah. Manya teh dibikeun ya 10.000 opat. Mah 2,5-an hijina. Heeh, kurang ieu lagu ieu. Ieu atuh tilu kurang 7,5 erek. Naon komo tilu 7,5 moal ah. Hijina 2,5-an. Anjing kuat ka keukeuh-keukeuh wae. Dijual moal ieu. Hiji teh 2,5 opat. Heeh. Juga ah ka ditu ah meulina di ditu ngalieurkeun angger. Naon kitu. Si nu meuli teh anger ah. Nawar wae.